Aduh, tarape amat euy. Awi. Warung ah. Suganan bae budak di warung. Awi jeung geus beres jadi bawaan ku aing. Tumben nih budak areueuh di dieu. Biasana geus dari dieu. Ah, bodo amat lah. Mendingan ngopi heulanan aing. Kaget tarimbul ya lah. Bi, meuli. Meuli kopi. Geran lah ulah kebal lah tangguhan nya. Kumahanya ieu euy. Heuy, Ge, Kang Asya ka dieu lah. Eh, si budal gagarokan sagala naon. Ngaraja asa di gorona pe bae eh budal. Terserah sia lah. Biar ngomong jeung jelema budak mah. Ge, ka mana sia? Ka mana bae lah geus gede ieu aing. Kalah gedang, masa bisa kalah gedang lagi gitu. Bisa aing nak pake beko ngalana lah. Nganca gedang. Lah tah anjing cocok anjing sia tah. Suka tenang budak bae. Asal sih kendil teu. Emang aing kasih kendil gitu. Eh, so aing teh nyelo lah. Je, aing nanyakeun bedil je, nanyakeun si kendil aing mah. Lah, bedil atuh masa ayam baca ngabedil-bedil cewek sia teh. Suara nyanyi, nang gitu suara sia nyanyi je. Kamu suara Aisyah nyanyi yo, dengarkan yo. Tuhan. Bagus mendingan ngobrol tuh lah jeung rame. Tuhan. Buset, ke mana sih je aing ngobrol he. Mana aya di dieu beureun yo lantai 4 ye. Dil. Lantai 2 ye. Dil. Oh, ke mana sih kendil? Jangan ah ka dia. Di koko ka mana ya budak? Cenah nelpon aing tumben. Biasana ge gegerewekan bae. Kos embe Jawa can dibere parah. Sampeukeun bae ku aing nya ka warungnya. Moal jauh mana nama paling ge di warung. Ah, sampeukeun ku aing lah. Eh, poho HP aing, katinggalun. Tuh, bener bae lin tambah budak di dieu. Wah, jauh ya udah TU palingnya di warung ge. Dang, ngopi yuk. Eh, timbul oge yuk, aing susugan kopi mah. Eh, Pak, sedang. Emang keluk gitu timbul segala. Bercanda Jab, maaf Jab, ini sama. Nah, guys, ya emang aing kuya gitu. Oh, mas maaf atuh, tadi ngopi yuk. Ayo, aing. Eh deh, eta ngopi kos Jepang bae. Jab, ada ge? Mendingan orang tong si Dote yuk. Masih Dote gering naon tong segala. Oh, nya gering, gering kasih sayang gara-gara awewe. Ditikung ku babaturanna keneh, Jab. Pulang ah, jadi. Bener cek si Jeje. Aing kudu bisa move on di awe aing. Nu geus direbut ku babaturan aing. Ah, nah ngasaan geus sanajan hubungan ini 5 tahun ge. Emang lagi teuing bae lah eta sarua emang nang eta budak teu boga kasin dua-duana. Eh, si kuno nicing bae. Eh, aing mau jeung tatangkalan ieu nya. Oh, si Dam, aing ngadenge. Emang sia nyawa ti saha? Cek si Jeje aing ge Jab. Ayo tuh urang tong Jab, beusi kudu naon doang nyana Jab. Oh, bener Dam. Aing si manehna gelo, lagi kayak bunuh diri. Ayo tuh. Udah Jab. Cek, cek. Biasa, TU, oke. Eh, siapa geus ketebak we nya pasti sama TU di warung. Jangan bahas sama Jab, kos dukun. Sip lah, yuk. Urang teh ambil mah Jab. Tuh, pan itu Jab tuh si Dote Jab. Kerja meluk bae tuh. Tuh, aing teh budak sing gelo dah aing mah. Ayo sempurna yuk. Sip lah. Aing semua kudu sedih ayeuna. Strong nya nama lah, buka ieu. Teh. Di dia Jab yuk. Ayo ka ditu. Cak kunaon di dieu serangan bae. Nyaho sia enggeus udah pikiran nya nama ih. Eh, sia mikiran naon aing kok. Sia kadengena ku aing sedih bae cenah cek budak. Henteu kok ah aing ayeuna mah geus strong aing, boga kabogoh deui aing. Ah, semok ayeuna mah. Putih deui. Oh, kitu. Awe kitu mah dipikiran jeung babaturan kos kitu mah. Nya oke, sia laju gelo kumaha sia. Eh, sia mah ngomongna. Moal ayeuna mah aing geus strong ayeuna mah. Oh, geus. Teu aneh ayeuna mah teman makan teman. Heuh, aing ge bingung ayeuna mah jab. Jadi kumaha nya? Geus nyaho eta baturan naon awe aing nya. Malah dibogohan keneh ku babaturan aing. Eh, mending aing ku batur mah kitu heuh. Eta mah ih ku babaturan sorangan. Dahar sayup sainum, ulin ge sapopoe. Eh, bener dua-duana ge emang ge teu boga kaisin. Heuh, ayeuna mah geus ulah dipikiran bae, bisa gelo sia aing mah palaur. Oh, aing mah sieun sia teh, sia bunuh diri gara-gara awewe. Eh, atuh sia mah moal lah. Pararas ya. Tah kitu. Karek babaturan aing. Engke mah lamun sia boga awe deui teh sing hade kudu dijagaan. Ulah sampai direbut deui ku batur. Eh, sia ngadoakuna pararat ulah lah. Atuh aing mah lain ngadoakeun sih. Paling ke ngadoakeun ku aing. Ih, sia parah. Eh, itu si Koko Sido teh maja bisa segala keraraan ya. Eh, kudu buru-buru disampeurkeun ku aing yeuh. Pusing dilaledek doang si Do teh yeuh ku barudak. Gara-gara masalah awe teh yeuh. Coba ku aing tangkeun deh. Geus bae, pikiran bae gara-gara itu doang. Woi, keraraan dak. Keur ngabulian si Do teh lain di dieu. Lain. Oh, pajar aing keur ngajalan si Do teh pusing bunuh diri. Enggeus teh. Ulah diledekan bae karunya batur. Teu ge budak mah teu ngaledekan aing. Budak mere support ka aing. Mere saran ka aing sama. Eh, strong aing nama je lah. Oh, bagus lah aing kitu mah teh. Heeh. Jangan saja ulah sok ujon lah aing mah. Pajar teh aing mah keur ngaledekan si Do teh gitu kok. Henteu je. Aing mah malah ngabaturan si Do teh. Supaya ulah kena galau, ulah kesedihan teuing. Oh, nya. Heeh. Atuh kadengena sedih bae cenah sia je. Oh. Atuh bagus lah gitu mah. Henteu je nama strong aing. Oh, hibur-hibur. Si Do teh dak semua. Eh. Kira-kira direbut deui mah lieu. Mun boga kabogoh. Eh, ulah, ulah. Eh, amit-amit dong sia mah. Nyaho sia mah, eh ngadoakuna. Ieu ge aing palalaur mikiran sieun bunuh diri. Eh, sia mah, sia mah nama. Eh, lamun kadua kalian bisa-bisa terjadi. Henteu bisa katilu kalian eta jauh. Atuh, kumaha beungeut sih sebenarnya. Oh, oh, itu lagi tergantung, tergantung jam lagi. Oh, udah mau. Eh, itu budak kerenaan itu budak tarumpul. Ah, rupanya pembagi duit ya, Pak ya. Sampeurkeun ah. Strong bae aing ayeuna mah lah. Dah, kan keur magikeun itu. Wah, stop. Si budak di datangna. Datangna nu kieu aing mah. Coba tuh menta aing. Tanu ngabagikeun duit aing ih. Aing tadi nyang di ditu keur bagikeun duit ya. Wah, stop. Tah, keur ngahibur si Dote aing mah. Tadi nyang amplop nah. Ah, amplop di mana bos mah? Eh, mesti nyambung jeung Ismail beres aing nama. Tapi ting sih jeung hiburan urang mah nya. Heeh. Oh, bener bener. Beda aya meureunnan dah, kebagian meureunnan ieu amplop. Geus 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 ayeuna mah kieu bae. Aing mah hatur nuhun ka kabehan ieu. Lu tuh aing leuh, ngalabelut banyak. Oh, sia mah biaya aing. Geus lah cicing heula aing dek ngomong heula ieu ka budak kabehan jeung ka sia sagala. Hatur nuhun ka sia kabehan geus mare support ka aing. Geus mare dukungan ka aing, aing nama strong, aing ayeuna mah ulah sampai persahabatan urang teh rusak karena awewe nya heuh. Curhat nih ye. Eh, curhat maksud aing mah. Aing hayangna kos kitu maksudnya. Oke, oke, sip gitu mah. Kopi urang kieu bae nama. Dek naon, dek jacing lain tah. Jacing we. Apa hompim, Pak? Ah, itu lah hompim, Pak. Emang lamun di wetan kos kieu jacing ngaranna? Tidak jacing mah kieu jam ye. Cacing. Hompim, Pak. Eh, tadi saya ngomong cacing. Salah, tadi apa? Aing dek hompim Bambang. Ayolah, urang demi persahabatan urang lah. Apa ya?